Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du fayaqulu al-'abdu al-faqir. Sabada beres ngaoskeun ta'awudz bismillah alhamdulillah shalawat sareng salam ayeuna musanni pengarang kitab mu'alliful kitab fayaqulu al-'abdu bade nyarios hiji hamba al-faqir anjeuna tawadho handap asor walaupun al-alim al-alamah ilmu na nyagara amal soleh na seueur kayakinan sareng kamarifatan na luar biasa tapi anjeuna tetap tawadho handap asor di hadapan Allah anjeuna rumaos al-faqir anjeuna anu butuh ila rahmati rabbihi kana rahmat Gusti Allah. Ya isarah pikeun urang sadayana. Jadi urang-urang merasa agung di hadapan Allah justru urang kudu merasa hina, rendah di hadapan Gusti Allah sabab keagungan kamuliaan itu hak milik Gusti Allah. Al-Muta'al anu maha luhur Muhammad bin Asy-Syafi'i. Muhammad bin Syafi'i Al-Fadhali anu madhabna madhab Syafi'i. Saur anjeuna tos nyuhunkeun ka kuring ba'dul ikhwan. Sapalihna pirang-pirang dulur. Nya ikhwan di dieu teh aya dulur saagama, aya dulur sanasab. Taya kemungkinan di dieu mah dulurna dulur saagama. Nyuhunkeun cenah ba'dul ikhwan, kuring teh kudu ngarang hiji kitab, kudu ngarang hiji risalah, anu mana eta kitab atana pirisalah teh mertelakeun ilmu tauhid. Ya pasti tepati-pati anu miwarang ayeuna ba'dul ikhwan ka musonib, berarti ieu musonib teh ahli dina bidang ilmu tauhid. Teu jauh beda seperti urang. Urang ayeuna erek miwarang misalna ayeuna ngadamel gorengan pasti ka ahli gorengan. Bade ngidamel ayeuna bangunan pasti ka ahli bangunan. Gitu kan? Bade ayeuna pangagambarkeun ayeuna bangunan pasti ka arsitek. Bade berobat ayeuna pasti ka dokter. Bade sakola berarti kudu datang ka sakola. Bade ngaos berarti kudu datang ka pesantren. Jadi pasti urang oge miwarang hiji perkara ka jalmi anu ahlina. Sabab teu meunang kanya hiji perkara, hiji amanah ida usnidal amanah bi gueri ahli pang tadiri saha. Di mana-mana amanah dipasikeun sanes ka ahlina, maka tunggu kehancuran anu bakal datang. Ogenya. Jadi lamun teh mah hayang urang urusan ibadah maka ka ahlina. Hayang urusan duniawi maka ka ahli ekonomi. Hayang urusan ketap pertanian maka ka petani. Hayang urusan agama dina urusan syarat rukun wajib salat puasa zakat maka ka kiai biasana. Hartos teh. Jadi kudu ka ahli ahlina. Ta ieu badul iwan oge miwarang ayeuna ka al-faqir, ka musannif piwarang ngarang hiji kitab, hiji risalah anu mertelakeun ilmu tauhid. Pasti ieu musannif teh di zaman harita ahli dalam bidang ilmu tauhid. Bahkan lainan saukur ahli ilmu tauhid pastina jadi jalmi anu muwahhid. Kan aya ahli tauhid, aya ahli ilmu tauhid, aya muwahhid. Kartos teu? Ari ilmu ahli ilmu tauhid mah ngarti kana ilmu tauhid, apa wajib di Allah, mustahil di Allah, wandangna jaejul akli jeung dalilna, tapi anjeunna can tiasa ma'rifat ka Allah. Aya di anu muwahhid, ari nu muwahhid mah aya kemungkinan apa kana ilmuna, tuluy anjeunna geus ma'rifat ka saha? Ka Allah.
ayadi terkadang nu muwahhid mah teu hafal kana ilmu tauhidna tapi bisa marifat ka Allah. Mana eta teh aya istilah nu kitu teh biasana mah ngaranna tanazzul langsung ka Allah dipasihan ayeuna kamarifatan tanpa melalui belajar aya. Ngan tetap panghadena nama supaya lain ti setan datangna maka kudu melalui naon belajar. Syekh Sanusi dina Taqrir Barohin guru ani adalim bijani bin madlul kuring ngadatangkeun kana dalil sagir anu dalilan tuluy nambihan kuring kana penjelasan li ilmi karena ilmu naon ilmu kuring saur anjeuna bikusuri hada talab paja'at bihamdillahi ta'ala teras datang cenah kalawan muji ka Allah hiji risalah anu maedahkeun. Anu mana eta risalah anu maedakeun teh karena netepkeun anu aya dina eta risalah teh kagindingan wasamaitu kifayatul awam ieu risalah teh dinamian kitab kifayatul awam anu mana ieu kitab kifayatul awam teh bima yajibu alaihi min ilmil kalam mertelakeun anu wajib dina ilmuna kalam ka Allah ungkul abdi nyuhunkeun mudah-mudahan Allah masihan kamanfaatan saur musanib bahkan lain ngan saukur ka musanib mudah-mudahan Allah ge masihan kamanfaatan ka urang sadayana as'alu ayyan fa biha mudah-mudahan urang sadayana dipapari naon kamanfaatan nya bahkan wahwa hasbi mudah-mudahan Allah anu nyukupkeun ka urang teu aya dinu pangsae na ngawakilan iwati Gusti Allah Subhanahu wa taala. I'lam annahu wajib ku anjeun dikanyahokeun bahwa saestuna perkara anu wajib ka setiap jalmi anu mukalam teh nya eta ma'rifat. Ceuk sapalihna kaol. Awalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi mistiqani pangheulana anu wajib ka manusa ma'rifat ka Allah jeung dalilna bisa pangpayuna wajib ka urang teh ma'rifat nya Rasul oge ngadakwahkeun ka kaumna pertama anu didakwahkeun ku Rasul teh nyaeta kayakinan, kaimanan ka Gusti Allah. Tapi ari ceuk sapalihna kaum cenah an-najru al-musilu ilaiha mikir anu matak nepikeun kana marifat. Mikir anu matak nepikeun kana marifat. Aya gambaran tina naon ti makhluk biasa nama. Lamun ceuk dina hikamanya la tarhal minal kauni ilal kauni walakinil hal minal kauni ilal mukawani anjen ulah lempang ulah indit ti makhluk ka makhluk sebab lamun indit ti makhluk ka makhluk rugi mual aya ujungna mual aya tungtungna mual aya untungna mual aya bagiana tapi anjen kudu indit ti makhluk ka Allah kartos teu. Kumaha ari indit ti makhluk ka Allah? Contoh, urang ningali langit, dibayangkeun ku urang langit teh Allah nyiptakeun langit luhur anu taya tihanna sangat luar biasa anu kacida legana. Tuluy di langit teh dinaon dipapaesan ku bintang, ku bulan, ku matahari. Ieu teh pasti aya nu nyiptakeunana, saha anu nyiptakeunana? Pasti Gusti Allah. Ningali ka bumi, oh di bumi teh aya naon? Aya lautan, aya gununga, aya gunung, aya naon deui? Aya ayeuna daratan, aya manusia, aya makhluk hidup, aya tatangkalan, aya hejoan sagala kurang ditafakuran itu berjalan dari makhluk menuju Gusti Allah. Bisa deui urang berjalan ti makhluk ka Allah dina diri sorangan we ieu mah. Fangdur ila nafsika sumantakil lil alimil uluwi summa supli. Contoh urang tafakur kana andi aya di diri urang. Urang ku Allah dipaparin ayeuna naon ti mimiti urang rambut nya mastaka sareng rambutna sareng otakna tuluy dipaparin soca sareng ningalna
dipaparin cepia sarang ngupingna, dipaparin pangambung sarang ambeuna, dipaparin lisan sarang nyariosna, dipaparin panangan sarang kepatna, dipaparin sampean sarang lengkahna. Itu adalah nikmat anu dipasikeun ku Allah pangdur ila nafsika. Tapakuran tingali anu aya di diri urang. Hartos teu? Saha anu ngatur ketika urang eueut, saha anu ngatur makanan ketika urang ayeuna tuang? Itu adalah Gusti Allah. Sabaraha ribu urat, masya Allah. Mata urang kudu seueur tafakur kana anu aya di diri urang. Nya, cepil urang teu heuras teuing, teu leuleus teuing. Nya, lamun heuras teuing kan ruksak bantal. Nya. Lamun leuleus teuing meureun jiga lemer mun kaanginan teh kan. Tapi sedang-sedang saja naon urang? Cepil urang. Soca urang kan masya Allah, teu pernah urang meser oli nya ka bengkel kanggo soca. Bisa ayeuna kucap kiceu, bahkan rata-rata muji awewe teh kan matamu sungguh bulat gitu kan, bagaikan kleci gitu kan. Pangamung urang koho ka handap, lamun pangamung urang koho ka luhur hujan kan ripuh kekerebekan. Ya, leres teu? Soca urang ayeuna, cepil urang aya di mana? Di gigir. Kumaha lamun cepil urang dina bujur? Lamun nalapon teh halo, yeuh meureun kana bujur HP kana bujurkeun. Itu kakawasan Allah. Soca urang teu di tengah, nya soca urang teu dina tonggong. Itu adalah kakawasan Gusti Allah. Waos urang, rambut urang mah sok manjangan, kumis sok manjangan, jenggot sok manjangan, tapi waos urang tara manjangan. Bayangkeun lamun waos urang manjangan ripuh urang. Nya, jiga Dracula gitu kan. Tu kakawasaan Gusti Allah. Tuluy dina pandangan urang aya bubukuan gitu kan, lamun teu aya bubukuan, heuras kitu jiga robot. Atawa leuleus aya teu aya bubukuan, aya nu heurasan, akur ripuh. Itu adalah kekuasaan Gusti Allah. Jadi tingali anu aya di diri urang, Allah nyiptakeun makhluk piasani takwim anu aya di manusia, itu adalah jalan tapakur dari makhluk menuju Gusti Allah. Tapi cek hijikil di macana al-qasdu ila nadri, ngamaksud kana mikir. Minimal tuh aya maksud heulahnya sebelum mikir, oke okay, aya naon heula. Maksud heula dalam maksud mah beureun eueuk anu eueuk hayang mah bisa wae eta jalma teh gelo. Hartos teu? Atawa teu boga akal. Jadi kudu aya maksud. Contoh Nabi Ibrahim nya tafakur ningali matahari, tafakur ningali bulan, lauibul afilin sabab matahari ketika datang malam matahari tidak ada gitu kan nya. Tuluy bulan ayeuna ketika habis malam, atanapi bintang ketika habis malam tidak ada matahari, lauhibul afilin. Akhirna bisa marifat. Saha atuh pangeran urang teh nu nyiptakeun urang teh, da pasti urang teh aya nu nyiptakeunana. Setiap perkara pasti aya nu ngadamelna. Saha nu ngadamel makhluk? Jawabna Allahu, nya eta Gusti Allah. Tah wajib cenah ala kulli muslimin, setiap jalmi muslimin, nyaeta ayyarifa khomsina aqidah, nganyahukeun kana 50 aqidah. Beda jeung ahli patroh. Ari ahli patroh mah, ahli patroh teh ahli, di mana eta ahli teh teu acan aya nabi, teu aya nabi, teu aya nu nuduhkeun nabi. Contoh ahli patroh teh di zaman Nabi Isa geus beres, Kanjeng Nabi Muhammad can lahir, ta eta ahli patroh. Eta ahli patroh mah disalametkeun cenah walaupun teu nganyahukeun kana akidah, da teu aya nabi, teu aya anu nuduhkeun. Sahingga kan diriwayatkeun di Urwah an Aisyah anna Rasul sallallahu alaihi wasallam robo ayu yalahu abawaihi fa yaumalahu fa amana bihi sum amatahuma. Saenggakeun ibu ramana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan anjeunna hidup di zaman patroh, teu acan aya nabi, can diangkat nabi, atawa can aya nabi sama sekali, atawa tos aya nabi ngan can diangkat janten nabi, atawa diangkat janten rasul. Kan ibu ramana Kanjeng Nabi Siti Aminah sareng Raden
Abdullah, ku Allah dihirupkeun deui ketika tos ngantunkeun tuluy ngucapkeun isyhadu wassalat ka Kanjeng Nabi, dalam arti ibu ramana Kanjeng Nabi diselamatkeun ku Allah tina naraka, tegasna iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah wajib nganyahukeun ngamakrifatkeun ka urang sadayana, nganyahukeun kana 50 akidah. Mana anu 50 akidah teh? 20 anu wajib di Gusti Allah, 20 anu mustahil di Gusti Allah, hiji anu wenang di Gusti Allah. Jumlah sabaraha? 40 hiji. 4 anu wajib di Rasul, 4 anu mustahil di Rasul, hiji anu wenang di Rasul. Jumlah sabaraha? 8. 8 sareng 40 hiji, jumlah 50 akoid. Wujud kidam bako mukhalafatul ilhawadisi kiamuhu binarsihi wadaniyat kudrot irodat ilmu haya sama basur kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakalima. Wajib kurang dikanyaukeun setiap akidah, wa kullu akidah yajibu alaihi ayari palahada la izmalian au tafsilian. Tina setiap akidah timimiti sifat wujud dugikakeun sifat kaunuhu mutakaliman, bahkan dugikakeun sifat anu wenang di Rasul, tegasna setiap akidah anu 50 akidah eta teh wajib dikanyahukeun kurang dalil ijmalina sareng dalil tafsilina. Tah wajib kurang salaku jamaah muslim mukallaf. Bahkan jin oge kataklip, mukallafuna min asli khalqo, jin oge kataklip. Bentan sareng malaikat, are malaikat mah teu kataklip. Qala ba'dhum yustaratu ayyarifa adalila tafsili. Saur ba'dhum disaratkeun nganyahukeun kana dalil tafsili. Disaratkeun ceuk ba'dhum mah bahkan urang teh kudu nganyahukeun dalil tafsili. Nu kumaha ari dalil tafsili? Dalil anu rinci. Nya, dalil anu detil. Cek badun, tapi cek lakinil jumhur ala annahu yakfi adalil izmali, tapi cek ulama jumhur mah cukup cenah nganyahukeun dalil naon hungkul ijmali hungkul, tegasna globalna hungkul, tidak perlu detil nganyahukeun dalilna nate. Lakin akidah min halil khamsina, dina setiap akidah anu 50 wa dalil tafsili misalu, contoh kumaha dalil tafsili teh, contoh amma idza qila ma dalil ala wujudi ta'ala ayyukul hadil makhluq fayaqul allahu asai al makhluqatu dalatun ala wujudi la ta'ala min jati imkani au min jati wujudiha ba'da adamin fayujibu. Contoh dalil tafsili anu rinci anu jelas teh kieu ye ditaros ma dalilu ala wujudi ta'ala, naon anu ngajadikeun dalil ayana Gusti Allah. Contoh urang ditaros santri, naon anu ngajadikeun dalil ayana Gusti Allah? Ceuk urang teh dijawab. Anu ngajadikeun dalil ayana Gusti Allah? Ayana ieu mah makhluk. Ayana ieu makhluk diciptakeunna ieu makhluk, tina jihadna ieu makhluk, makhluk dirizkian, makhluk dihirupkeun, makhluk bakal dimautkeun, bahkan makhluk bakal eueuh, makhluk tadina tina eueuh tuluy aya tuluy bakal eueuh deui, aya istilah tanjiji qadim, aya suluhi qadim, aya tanjiji hadis, aya wujudna ayeuna wujud hakiki, aya wujud dati, aya wujud ayeuna idopi, aya wujud aya bakonis, subhanallah. Gitu kan? Hartos teu? Jadi ketika orang ditaros, naon anu ngajadikeun dalil ayana Allah? Ceuk urang teh moal aya urang, moal aya hiji perkara lamun teu aya nu nyiptakeunana. Berarti ayana urang teh aya nu naonna nu nyiptakeunana, syariat anu jadi indung bab, anu jadi indung bapa. Dugi ka kendetil ku urang ayeuna dipertelakeun
Nya pertelakeun kumaha ayeuna dalilna, naon dalil aklina, naon dalil naklina, dalil aklina ayeuna misalna contoh sapertoskeun wujudu hadil makhluk, qati ayeuna ieu makhluk, dalil naklina kumaha marrakul marrabus samawati wal ar qulil qulillah. Dalil ayeuna akli sifat kidam, nakli sifat kidam, sifat bako, sifat pahalapat dua di sisi sifat kiamu binabsi kurang apal. Tuluy ayeuna anu jadi alasanana duwi kakeun kurang dijelaskeun tah nu kitu ngaranna dalil naon tafsili. Ngan lamun saandayna teu ngajawab kana pertelaan di mana ayeuna makhluk tina jihad imkana ayeuna makhluk tina jihad wujudna ayeuna makhluk tina sabada eueuna aya makhluk teu dipertelakeun tegasna ngan saukur ditaros teh ci naon anu ngajadikeun dalil ayana Allah ngawala ratengan saukur kieu anu ngajadikeun dalil ayana Allah mah ah geus we ayana makhluk teu dipertelakeun wujud imkana wujud ayana makhluk sabada eueuh tuluy eueuhna makhluk ayana sabada naon aya tuluy tina jihad ayana makhluk teh misalna diciptakeun ku Allah teh beraneka ragam aya langit aya bumi aya isina aya manusia aya sato aya lautan aya gunung subhanallah. Teu dipertelakeun eta ngan saukur kieu we dalil ayana Allah teh geus we ayana saha ayana makhluk tah nu kitu mah dalilna dalil ijmali kartos teu. Jadi bentana dalil tafsili sareng dalil naon ijmali ari dalil tafsili mah hadil makhlukoh mumkinatun wa qulu mumkin la budallahu min wujudin hadi in taru annajata dilalah al imkan. Oh ya panjang lebar ayana mah ayana Allah teh ayana ieu saha mah makhluk sabab makhluk hukumna mungkin makhluk tagoy yur makhluk osok rob bah tadina ngora jadi kolot kulitna tadina peungkeur jadi peo tadina jagjag waria socawas cepil jelas mah paling as tapi ayana mah bisa jadi naon reyot bisa kurang awas kurang jelas ya kurang ayana sagala kakurangan. Kanikmatan dicabut ke Allah. Oh berarti makhluk teh rusak. Mungkin bakal eueuh. Berarti aya nu nyiptakeunana saha nu nyiptakeun makhluk Gusti Allah. Eta dalil tafsili. Ngalamun dalil ijmali mah cih dalil ayana Allah teh di mana? Ah geus we ayana makhluk. Di mana ayana makhluk teh? Tina jihad imkan atanapi tina jihad wujudna atanapi tina jihad adamna. Ah pokona mah ayana Gusti Allah ayana ieu makhluk. Tanu kitu dalilna dalil ta ijmali. Cek. Jumhur ulama hukumna nganyahukeun dalil ijmali kapin inda jumhur. Cek jumhur ulama mah cukup nganyahukeun dalil naon? Ijmali. Jadi cukup nya. Sana. Ini ari Allah aya teu aya. Ceuk saha ayana Allah? Ah, kitu we aya ceuk ajengan. Cukup eta teh. Eta cukup sote pikeun jalmi anu geus teu mampu kana belajar ilmu agama. Kartos teu. Ari pikeun urang mah sapertoskeun urang ayeuna dipasihan naon? Kemampuan, dipasihan otak IQ anu tinggi. Dipaparin kesempatan urang ayeuna kanggo belajar nu ngabiayaan aya waktu panjang fasilitas ayeuna tos disayogikeun tuluy urang teu nganyahukeun kana dalil tafsili maka doraka keur urang cukup soteh diampura soteh pikeun jalmi anu teu geus anu geus teu mampu berpikir maka cukup nganyahukeun dalil naon ijmali. Anapun ari pikeun urang mah salaku jalmi anu masih dipaparin kakiatan pikeun berpikir bahkan biaya aya tempat aya fasilitas aya waktu panjang mangka eta mah wajib nganyaukeun dalil tafsili matak ngaji kitab ilmu tauhid timimiti kitab tijan kifayatul awam johar tauhid kharidatul bahiyah umul barohin nya kurang aji kitab-kitab ilmu naon ilmu tauhid. Wa amma taqlid wa huwa ayarif ala qul ya khamsina wa lam yarif la hadal ya ismal tamsilian aya di jalmi teh anu naon taqlid ari jalmi anu taqlid mah jalmi anu nganyahokeun kana aqoid anu 50 contoh ari aqoidul iman aya sabaraha aya 50
Da biasa sok dinadomkeun misana dina pengaosan ti mimiti wujud ki dampako. Oh jelas 50. Ci, eta anu 50 teh terang teu anjeun dalil ijmali jeung dalil tafsilina. Dalil ayeuna akli jeung dalil naklina, dalil anu kaluar tina akal jeung dalil anu kaluar tina Al-Qur'an jeung hadisna. Ah, teu terang. Tah nu jalmi anu kitu ngan saukur nganyahokeun jumlah aku idul iman anu 2 anu 50 tapi pas ditaroskeun dalil akli jeung dalil naklina atanapi pas ditaroskeun dalil ijmali jeung dalil tafsilina maka hukumna jalmi anu kitu teh nyata jalmi anu naon jalmi anu taklid tuturut ka saha ka batur rada leuheung tapi. Tapi dengan catatan, lamun urang rek tuturut ka batur, kudu pukuh anu dituturkeun anak. Ulah sampaikeun anu dituturkeun, dolun mudilun, sasar tur nyasarkeun. Matak hati-hati dina milari guru teh palebah dieu. Bisi salah urang milari guru. Nu anu tadina urang hayang dituduhkeun kana jalan anu bener, jalan anu lempeng, ieu kana jalan anu salah. Teu nanaon urang taklid oke. Kartos teu. Lamun emang teu mampu berpikir. Kan ada seperti orang mah pemuda-pemuda keneh anu kuat ulah hoyong naon taklidnya justru orang kudu berpikir tapi dengan catatan berdasarkan melalui guru tetap melalui guru pahtalapa ulama pibadum bahkan idi itilapkeun ku pirang-pirang ulama ceuk sapalina para alim ulama mah walayak pi ataklid teu cukup cenah taklid ceuk sapalina ulama mah teu cukup taklid. Naon ngan saukur turut ka batur mun cara urang mah nya urang dibere akal, dibere ayeuna pemikiran, dibere ayeuna bisa ngabedakeun mana anu alus, mana anu goreng, mana anu asak, mana anu ata, mana anu asin, mana anu amis, urang dibere akal ku Allah, dibere kasehatan ku Allah, mangkari-kari urang taklid, teu cukup matak ceuk sapalina ulama mah, lamun urang taklid. Hartos teu? Naon wae atuh hirup di alam dunia teh nya? Ari lain ngaji mah bener teu? Hartos teu? Leres teu? Sok digunakeun naon awak urang lamun teu ibadah. Rugi sebenarnya mah. Pirak urang teh hardolin, dahar modal ulin rugi. Ari paeh urang ke bakal naon? Bakal balitungan. Dipertanggungjawabkeun anggota badan urang. Harta urang dipake naon? Jasad urang dipake naon? Nah loba dipake ibadah atawa henteu? Matak urang dipaparin kesempatan kesehatan ulah taklid geus pake ngaji geus pake mikir tapi dengan catatan kudu aya buahna ngamaripatkeun ka Allah kudu aya buahna ningkat dina masalah syariat kan aya jalmi teh nu kieu cukup we eling ka Allah teu kudu salat teu kudu puasa teu kudu zakat salah angen ceuk dina hikam justru ciri jalmi anu maripat teh semakin rajin, semakin getol, semakin meningkat keimanan katakwaana dina basalah urusan kewajiban jeung pasunatan. Tak urang mah ulah taklidnya. Kajaba geus jadi nini-nini jeung aki-aki geus teu mampu berpikir, boro-boro ayeuna mikir kitu nya neangan dalil tina Al-Qur'an jeung hadis. Kadang ari geus nini-nini pikun mah kan kiih didinya, ngising didinya kitu kan. Kamana wae geus poho misalna poho neuneun jarum kan geus ingat ya poho neuneun naon neuneun kerudung kan ini sok itu kan berarti geus linglung pikiranna geus pikun teu kudu neangan dalil lamun nu kitu mah cukup taklid oge okay, sabab dihamburan bahkan wal muqallid kafir jalmi anu mampu berpikir tuli manehanna naon taklid maka hukumna kafir ceuk baduh mah kerasnya ima garis kerasnya sadis ima wadahaba ilahi ibnu arabi wa sanusi iya teh pendapat ibnu arabi jeung pendapat saya sanusi hok iya garis kerasnya ulah yang naon taklid lamun urang mampu berpikir bahkan jamaah anu taklid geus saya hukumna naon kafir ceuk ibnu arabi jeung imam sanusi mah nya dipake naon atuh eta kahota badan nya teu dipake mikir rugi lamun urang teu make mikir matak pikiran mah sesuatu anu kudu dipikiran ulah mikiran sesuatu anu teu kudu dipikiran komo mikirkan sesuatu anu geus ditanggung jawab ku Allah
jelema bakal ngarasakeun ribu, bahkan jelema terkadang bisa ngarasakeun hina. Di mana-mana eta jelema mikirkeun perkara anu geus ditanggung jawab ku Allah, bakal capek ribu. Ku Allah geus dicacat. Contoh anu geus ditanggung jawab ku Allah teh naon? Jodoh, rizki, fatih, bahagia, cilaka. Gitu kan? Matak pikirkan mah, kumaha carana urang meningkat ibadah ka Gusti Allah. Rizki mah dijamin ku Gusti Allah. Jodoh mah dijamin ku Gusti Allah. Tapi anu teu aya jaminan di Allah, nah engke di akhirat urang jadi jalma anu bahagia jeung anu cilaka, mangka cala syariatna teangan karunia Allah ku jalan ngalaksanakeun parentah Gusti Allah. Wa atola fi syariq kubra, bahkan Imam Sanusi manjang ke dina kasah kubra bi radi alaman yaqulu bi kifayat taqlid, dina nolak jalmi anu ngucap cukupna taklid. Lakin naqala anasurja, tapi cina Imam Sanusi mah weh deui kana kaona bawa ceuk anjeunna cukup cenat taklid oke okay, wakola biki payati taklid, tapi Imam Sanusi mah wedei cenat cukup sebenarnya mah ku taklid oke okay. Memang tadina Imam Sanusi berpendapat bakal teu cukup iman taklid, bahkan imana taklid eta teh kafir, tapi dina sapehna kawa Imam Sanusi wedei cenah bahwa cukupna ku taklid. Lakin lam tarofi kutub ila kaula bi adami kipayati, tetapi cina teu ditinggali kuring dina kitabna tarkajaba ucapan teu cukupna taklid. Masya Allah, ieu teh lain ku nanaon nya ulama anu nyebatkeun teu cukupna taklid ngahaja supaya urang hati-hati nya, supaya urang berpikir nya, nuturkeun kabatur mangga ngan teu ngacatetan mana bener teh ieu anu dituturkeun ku urang teh. Di mana ieu argumenna? Di mana dalilna? Kartos teu? Puguh teu ayeuna kitabna saha nu ngaranna ahli sunah wal jamaah tanapi lain? Bisi nu ngaranna ahli sunah wal gagabah, lain ahli sunah wal jamaah. Gitu nya. Jadi kudu naon? Kudu taliti urang, kudu berpikir. Nya. Lamun urang sebagai pamuda ngagunakeun pemikiran, ngagunakeun semangat pemikiran urang, mangka dunia ini akan aman, kuat nap ieu dunia teh ku ayana para pamuda. Kartos teu? Tak sok cing berpikirnya, cing loba berpikir tapi pikir anu sae. Pikiran anu aya manfaatna, pemikiran anu aya faedahna, ulah mikir anu teu aya manfaatna. Ngan dengan catatan kade. Nya, lamun urang mikiran ayana ilmu tauhid, tetap aya batasana. Ulah sampaikan urang mikiran ilmu tauhid teu aya batasanana. Sabab sahebatna akal urang, EQ urang bisa hafal Quran 30 juz, EQ urang bisa nyeun kapal, bisa nyeun mobil, bisa nyeun segala perkara, tetap akal urang aya batasna. Matak kade lamun urang rek neangan dalil ijmali atawa dalil tam sili, lamun rek neangan dalil akli atawa dalil nakli, tetap lamun di mana-mana akal geus teu mampuan geus teu tepi, ulah dipikiran deui. Sabab engkena bakal bahaya. Ceuk Abu Bakar dina kitab Jamul Jawame al aju andarkil idroki idrokun. Apas dina neangan dalil eta teh geus manggihan teh. Sabab lamun jelema ayeuna dipaksakeun geus kaharti padahal mah, tapi dipaksakeun neangan dalil supaya leuwih kaharti, engke lamun teu didasari ku tafsir, teu didasari ku asbab nuzul jeung asbab wurud, teu didasari ku Al-Qur'an jeung hadis, bisa jadi kafir pula sifah timbulna teh, bisa jadi kafir qada riya, bisa deui jadi mu'tazilah, bisa deui jadi jabariyah. Eta teh gara-gara naon ayana kaluar pendapat jabariyah pula sifah qadariyah atanapi ayana mu'tazilah. Eta teh tina akibat berpikir anu mana berpikirna terlalu berpikir teu didasari ku Al-Qur'an jeung Al-Hadis, akhirna manehanna sasar. Kartos teu? Matak pikeun ilmu tauhid mah geus we. Allah teh aya, wajib ditekadkeun ku urang. Allah aya
ayana Allah lain wujud hisi, lain wujud panca indera, lain anu katinggalku soca, kakupingku cepil. Tapi ayana Allah wujudna wujud ahli. Aharti ku akal goriji Allah ayah, teka harti ku akal goriji Allah ente ayah. Naon ari akal goriji? Akal anu bisa manggih kendat Gusti Allah. Kartas teu? Cukup pikeun urang. Tekadkeun Allah kidam, Allah bako, dalil Al-Qur'ana ieu, dalil aqlina kieu, dalil naqlina kieu. Nya. Sabab lamun urang tarik teuing berpikir, ke bisa jadi pula sifah. Engke bisa ngeuweukeun deui kana syariat seperti jabar, kafir, jabariyah. Nya, engke bisa nyebutkeun ayeuna sapertikeun qada riyah, eta mah tarik teuing kana syariat. Nya, engke bisa jadi mu'tazilah. Gitu nya, anu mengkolkeun ayeuna kana pendapat-pendapat sapertoskeun ayeuna ceuk mu'tazilah mah moal dibangkitkeun deui naon. Di alam barjang kete jalma teh geus maeh manggeus maot mah geus we. Bahkan ceuk mu'tazilah mah Allah wajib ngadamel maslahat, padahal kan pikeun Allah mah teu aya nu wajib tapi mungkin sadayana ge ka makhluk mah sadayana ge pikeun Allah mah mungkin jaizu. Kartos teu? Taeta kade ayeuna urang ayeuna pemahaman geus seueur, maka jaga pemahaman ahlus sunnah wal jamaah. Sok urang ayeuna belajar ilmu tauhid, kunaon ayeuna Allah nurunkeun ayeuna panyakit? Ieu teh ngahaja keur urang, akidah urang teh kudu diperkuat. Nya, akidah urang kudu dipertahankeun supaya akidah urang meningkat. Engke lamun teh mah akidah urang geus genclong gara-gara ku hiji musibah, maka naudzubillahi min dalik, urang lamun pecat iman maka moal asup ka surga langgeng dina neraka. Tapi lamun urang maot mawa iman maka bakal asup ka surga walaupun berdosa. Hartos teu? Tak robbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Itu kan nya. Ya Allah, tetapkan keimanan keislaman abdi anu mana Gusti parantos masihan ka abdi keimanan keislaman. Mudah-mudahan manfaatnya urang sadayana dikuatkan keimanan keislaman urang sadayana, terutama urang sadayana nanti di yaumul qiyamah. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Ya, jaga kurang diri urang, jaga kurang keluarga urang tina seuneu neraka. Sabab mahal keimanan jeung keyakinan mah nya, mahal keyakinan keimanan mah. Tak tuluy kurang pelajari ilmuna, tapi dengan catatan bari di kumaha diamalkeun ilmu anu tos diaos kurang. Percuma ayeuna urang ngaos tapi teu diamalkeun, mata kudu dikumahakeun, diamalkeun.